Tuh. Ngomong naon sia? Heuh da aing nyata atuh. Motor bungut tah. Naon motor butut di elapan. Tuh tempo motor batu. Ngung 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 disada. Nah, eta mah disada. Tek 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 tek. Disadana teh. Nah memang motor aing sih mau cari cangkas. Atuh da benar emang disada kitu. Butuh terus ngahasilkeun butuh butut ge. Hasilkeun naon? Dengekeun ku motor ieu teh. Rana, parawan, pamajikan batur geus sabar. Ngomong naon sia? Heuh da aing nyata atuh. Motor bungut tah ge. Kitu mana emang ngahina kana barang aing teh. Udah kenyataanna butut. Ya kudu alus-alus. Hiji Ngomong naon sia? Dah heueuh. Mana emang ngahina eh teh teh. Ka motor aing teh.